Nah, hanban Allahu Akbar tahajud lantaran cakang jeng Nabi. Usia Allah teh anna lini ibadan yuhibun yuhibuni wa uhibuhum. Sanyana kaula boga hamba-hamba anu resepen jasa ka kaula nu kula ge resepen jasa ka anjeunna. Yastakuni wa asaku. Nyana rinduan ka kaula kula ge rindu ka manehanna. Saha eta? Kumaha cirina? Jelema-jelema anu tipeuting hudang. Tipeuting tadaru ka kaula, tipeuting ceuri ka kaula, tipeuting zikir ka kaula, etalah jelema nu cinta ka kaula, kula ge cinta ka anjeunna. Anu manehanna rindu ka kaula, nu kula ge rindu ka anjeunna. Kelamun terus-terusan kos kitu lantaran saling mika cinta, saling mika rindu, ku kaula bakal dibere engke maziah-maziah, kelebihan-kelebihanana. Tah Gusti, abdi teh aya ngarasakeun nikmatna ibadah cara Kangjeng Nabi. Nabi mah kapan tahajud teh pardu. Abdi hayang ngarasakeun ibadah cara para wali. Wali mah tahajud teh unggal peuting. Abdi hayang ngarasakeun ibadah cara guru-guru abdi. Bismillahirrahmanirrahim. Falikul isbah. Naik kuari dalil kana maha penciptana Gusti Allah tadi tina tatangkalan jeung manusia. Kuari naik kana masalah falak. Gusti Allah teh anu nyiptakeun waktu subuh, nu ngajadikeun waktu subuh, nyingsingkeun waktu subuh dina peuting poek mongkleng buta rata. Sakira-kira eueuh lampu, eueuh neon, eueuh listrik mah teu ka deuleuna naon nu ngajadikeun poek Gusti Allah. Teh tiap poek teh lantaran matahariina aya di handap kahalangan, sebab ayana sinar matahari teh di mana-mana takobul, di mana hareup-hareupan ketika mata poe teker hareup-hareupan tengah bogaan sinar, maka terjadilah poek. Ketika muncul di panon poe di sebelah wetan, mulai aya waktu subuh, nu ngajadikeun waktu subuh teh saha Gusti Allah? Tanda waktu subuh teh dijadikeun ku Gusti Allah teh aya dua. Nomor kahiji adalah aya sinar heula, ke sinar tersebut jadi eueuh fajar kadib ngaranana. Engke sinar kedua ngaranana fajar sodik, anu nangtukeun kana waktu subuh. Begitu diteliti aya fajar kadib, aya fajar sodik, aya hiji kaanehan diangsongkeun baheula teh ka ahli palak di Amerika. Bingung di Amerika ge diangsongkeun ahli palak di Yunani. Yunani heula, urang Yunan ge bingung. Diangsongkeun ka ahli palak kitu Spanyol, uluk bek bingung. Lantaran pada dasarna panon poe teh di mana-mana geus muncul, maka panon teh ditarik deui. Tapi ieu mah aneh, aya sinar disebutna adalah fajar kadib. Eta panon poe keur meujihna di jero kunaon atuh aya sinar? Sinar tersebut ngebat panjang set. Tilok nyararaho jelema nu aya di majelis ieu mah lantaran tilok udang subuh. Deuleuh atuh udang heula subuh sok geulah jam 4 neuleuh ka arah ditu bakal aya engke ngaranna fajar kadib. Eta mah encan jadi waktu subuh tapi aya sinar. Sinar etalah nu dipertanyakeun di dunia ka ahli-ahli palak di dunia. Sok geura bingungan kabeh geuh, etang ke surup can aya, eta mah can asup waktu subuh ke geus aya fajar sodik. Fajar sodik mangke bakal aya sinar ngebat ka luhur set. Kemudian nyai-nyaian beki berang eta mah henteu surup deui. Tah eta nu dipermasalahkeun teh ku aya sinar haju eueuh deui, sinar naon? Lamun lain Allah nyiptakeun waktu subuh saha deui? Sebab tina perputaran matahari ge teu kaharti. Berbagai tafsir-tafsir nyaritakeun, berbagai tokoh-tokoh palak nyaritakeun tentang sinar tersebut. Sebab ayana sinar teh tina hawa. Hawa teh nu kasorot ku panon poe.
Bari panon poe nyorot kana hawa timbullah sinar. Sedangkan eta kan panon poe di jero keneh, haju aya surup heula kahalangan kunaon. Datang ka kuari encan terpecahkeun. Geus moal aya nu bisa mecahkeun. Eta mah hiji penciptana, Khaliqul Isbah, Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tah kuari subuh jadi beurang bae. Nggak jadikan berang biasa. Tanyakan coba ke orang Amerika, tanyakan ke orang Eropa, tanyakan ke orang Amerika, Australia. Sahan nunyian waktu subuh terus beki berang, beki berang, beki berang, beki berang, beki berang. Walahaya Gusti Allah. Diciptakan ku Gusti Allah tuh waktu subuh teh eta teh waktu anu luar biasa energi netinggi. Lantaran tina udang subuh malain deui ketika orang subuh teh ningali panon poe sinar anu luar biasa energina hese nyaritakeun kamangpaatan sinar dina waktu subuh. Namun urang kasorot ku panon poe langsung dina waktu isuk-isuk eta panyakit-panyakit bakal raragagan sebab dina sinar na ngandung berbagai-bagai kamangpaatan anu hese dicaritakeunana. Mentak ngahajakeun coba ge urang moe awak isuk-isuk tapi isuk-isuk dipoe awak kurang teh seger seger hiji nomor kaduana membangkitkan semangat nundek digawe kasorot kupanon poe gagah digawena nundek ka kantor kasorot kupanon poe gagah ka kantorna nundek ka pabrik kasorot kupanon poe gagah ka pabrikna nundek gaji isuk-isuk poe minggu kasorot kupanon poe ngauduk ke lah gagah gagah bae sidar isuk-isuk telin lalawar mulai jam 7 jam 8 masih gagah keneh jam 9 jam 10 geus dula deuleubay lapar sinar lapar geus aya dula deuleubay sial kiai angel amat ngajina nyumpahan ka kiai tolol sidar jam 11 mah geus lain deui ngantuk setengah 12 geus bawa pohara jasa geus ngantuk boro-boro disadiakan tempat tidur diuk baiknya bisa nundutan hees lumantak orang ke masjid jam 10 ke masjid jam 11 supaya Jumat diuk sila hees ulah dihudangkan hudangkan bubar Jumat kita bawaan sinar matahari isuk-isuk bantu beda tapi begitu setengah 12 jam 12 lain deh naik deh ke ketika jam 2 mulai gairah aya deh kitulah diciptakan ku Gusti Allah menyiptakan kos kitu teh saha Gusti Allah Masya Allah falikul isbah waja'alal layla sakana jing Allah ngajadikan peting sebagai tempat istirahat berang orang kaladang capek nuka kantor capek nuka pabrik capek balik wari maghrib sholat dahar istirahat isya langsung jang istirahat peting teh waja'alal layla sakana numentak aneh kuari mah dagang ti peting baheula mapan ku kolot teh ai maghrib titah nutup dagang teh ulah sok muka geus waktu istirahat ku ari mah maghrib malah muka neangan dunia teh lain waktuna ku ari mah baheula mah berang jang neangan dunia mah eting mah jang istirahat akurkeun jeung Al-Qur'an wa ja'alal laila sakan nantak ulah nuturkeun Yahudi ulah nuturkeun Nasrani urang mah urang bae dagang berang maghrib tutup geus bae usaha berang jati lok aya nu macul peuting tapi kuarima justru macul tipe ting baing komo tamah macul sawah kobakan hiji mah nu mencong atuh peuting baing iya waja'alal layla sakana mun urang nuturkeun iya istimewa berang dagang jam 5 tutup atau menjelang maghrib geus ulah kabita ku dunya mandi maghrib geus beres tas maghrib geus ulah buka deui langsung urang lamun dek ngaji urang lamun anak-anak ayo pagahan sampai isya tas isya heula berjamaah terus ka imah sare
sare urang minta ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi, hudangkeun abdi jam hiji, abdi teh hayang tahajud, rugi amat asana lamun peting ieu teu tahajud, lantaran ieu waktu teh moal balik deui nu kamari ge, moal balik deui nu kamarina deui teu balik deui, abdi Gusti hudangkeun ke jam hiji Gusti, hayang ibadah ka Gusti. Hudang ti peting urang tenang lantaran sarena beurang keneh jam 9 jam 10. Nah, Allahu Akbar tahajud lantaran cak Kanjeng Nabi. Gusti Allah teh anna li ibadan yuhibbuni wa uhibbuhum. Saenyana kaula boga hamba-hamba anu resep jasa ka kaula, nu kula ge resep jasa ka anjeunna. Yastakuni wa asaku. Nyana ridwan ka kaula. Kula gerindu kamanehanana. Saeta kumaha cirina? Jelema-jelema anu tipeuting hudang. Tipeuting tadaru ka kaula, tipeuting ceuri ka kaula, tipeuting zikir ka kaula, etalah jelema nu cinta ka kaula, kula ge cinta ka anjeunna. Anu manehana rindu ka kaula, nu kula ge rindu ka anjeunna. Kelamun terus-terusan kos kitu lantaran saling nika cinta, saling nika rindu, ku kaula bakal dibere engke maziah-maziah kelebihan-kelebihanana. Tah Gusti, abdi teh hayang ngarasakeun nikmatna ibadah cara Kanjeng Nabi. Nabi mah kapan tahajud teh fardu. Abdi hayang ngarasakeun ibadah cara para wali. Wali mah tahajud teh unggal peuting. Abdi hayang ngarasakeun ibadah cara guru-guru abdi, ulama-ulama. Nikmat teman sarena teh tadi diatur. Iyalah wa ja'ala laila sakana jang istirahat. Neuk kumaha tahajudna jeung hiji masih kena wawalakwakan. Wawalakwakan jeung hiji jam 2, balik ceramah jam 2 iraha tahajudna. Jadwal panggung kapan? Hoong. Teu kumaha? Deres tamanya nama. Masih keneh ngaji keneh. Ayo nu diimah. Ngobrol datang ke jam 2. Dekirah tahajud. Dekirah tahajud deres. Ngobrol ke agama. Ayo nonton main bola. Manusia eta. Rugi urang. Geus ulah make nu gitu-gitu. Pareman. TV. Ganti nu gede. Faliku isbah anu ngadamel waktu subuh teh Gusti Allah, dalil kana Allah Maha Pencipta. Ja'ala laila sakana jeung Allah ngajadikeun peuting teh jang tempat istirahat. Mutiburang tadina cape, urut gawe cape, urut ngantor cape, urut ladang cape, urut berbagai aktivitas, peuting diistirahatkeun ku Gusti Allah. Kita istirahat sejenak ke hudang deui tahajud wa minal laili fatahajjad bihi nafilah wa ja'ala al-laila sakana sahata nu nyieun peuting wasyamsa wal qamara husbana Allah ngajadikeun panonpoe jeung bulan dijadikeunana sebagai itungan jang waktu-waktu panonpoe mah kapanggih deui sataun kaporosna. Ai bulan maka panggih teh sabulan kaporosna. Aya palak-palakna panonpoe jeung bulan teh nu dijadikeun ku Gusti Allah teh wa kullum fi falaki yasbahu. Urang sok dibaca panonpoe aya palakna bulan, aya palakna, aya manzilah-manzilahna. Jadi moal kaluar tina relna bulan jeung panonpoe ge lantaran bulan jeung panonpoe teh lantaran Gusti Allah geus ngajelaskeun wa kullun fi falaki yasbahun. Panonpoe leumpang dina mah dina palakna ukuran sataunun. Kitu keneh bulan berangkat tina porosna tina palakna sabulaneun. Taye dijadikeun aya manzilah-manzilahna wa huwal ladzi ja'ala syamsa diya wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lit'lamu 'adada sinina wal hisab. Dina surat Yunus dijelaskeun ku Gusti Allah, Allah teh ngajadikeun asyamsa panonpoe diaan cang
nu tatadina poe barang panon poe bijil masyaallah jarum potongnya kadele nu gelis kadele gelis dan nu betot kadele petot nu putih kadele putihna nu hideung kadele hideungna melalui panon poe yalah wa huwal ladzi ja'ala syamsa diyan wal qamara nuran. Begitu tipe ting aya bulan tanggal 13 mulai caang 14 mulai caang tanggal 15 pohara caang keindahan bulan purnama hese dicaritakeunana disebut caang jasa janteu disebut poek henteu tapi indahna pohara jasa ieulah cacaang panon caang bulan lumantok ku budak masuk dipake bobogohan dihandapkeun kuburan sugan aya kunti anak nyelap eta bulan ya Allah ya Rabbi di samping Allah ngajadikeun bulan wa qaddarahu manazila aya manzilah-manzilahna jang naon ye lita'lamu adadas sinina wal hisab supaya nyaho bing bilangan tahun bing bilangan bulan dihitung ku ahli palak tia mimiti ti April afamtun maisarhun yunjarhun yusarhun agasun sepsunjun burujun simaliun April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September ieu adalah buruj Simali bagian kaler. Okmizun nop astun des gauzun janjatun febdalkun burujun janubiun eta mulai nu genep teh tadi adalah buruj janubi aya us-usna didinya afhamtun hartina af April ham hartina buruj hamal yakni eta bintangna bintang hamal usna 9 jadi berarti urang lamun deuk hitung palak teh deuleu tah dina apakah ieu teh bagian simali apakah bagian janubi hartina simali teh keur leumpang kaler panon poe teh apa keur leumpang kidul lantaran ieu teh aya palak-palakna aya bagian kaler aya bagian kidul engke waktu salatna ge beda-beda waktu salat nangke asar teh aya jam 3 lewat 10 aya jam 3 lewat 4 aya jam 3 menit lewat 5 aya deui engke jam 3 lewat 30 menit magribna lamun urang keur make jitu waktu WIB waktu Indonesia Barat engke beda-beda kecuali orang make waktu gorbi lantaran waktu teh aya waktu gorbi selalu jam 6 bae aya waktu istiwa zuhurna selalu jam 12 bae mun urang ngaji palak deuk make istiwa zuhur asa jam 12 zuhur asa jam 12 zuhur ngan kudu ditimbang make rubu na eta teh waktu ngaranana waktu istiwa baheula mah dihareupeun masjid ulama-ulama nyieun waktu istiwa lantaran eta mah bertepatan jeung panon poe lamun henteu angkeup menangkep teu bisa aya teh tek nololkeun paku sakieu dijieun ku urang kitu non detik-detik jeung menit-menitna asal tepat bae sapelempeng kalangkang ka dinya berarti jam 12 istiwa ngaranana istiwa teteh ngaranana tah atawa urang deuk pake waktu gorbi magribna selalu jam 6 tah lamun bulan puasa urang nyetel waktu gorbi ngeunaheun jadi geus teu kudu kurang leuwih asal jam 6 magrib asal jam 6 magrib engke waktu Indonesia Barat mah mungkin jam 6 lewat 5 jam 6 lewat 10 macem-macem atawa jam 6 kurang 2 menit mokana mah urang nyieun waktu jam 6 magrib wah nu kolot mah kaburu modar geus teu ungkulan ngaji kos kitu geus teu siap berpikir geus nu kolot mah boro-boro mikiran waktu pikiran beuteung geus datang moal ka magrib cek keneh ieu incu Allah mah nyana ge nginum sarua bae tolol. Ih, yang saha jiptakeun wasyamsa wal qamara husban. Kulantaran aya manzilah-manzilahna geus kurang atuh ayeuna mah bisa dihitung melalui palak. Saya lahir bulan naon? April. April berarti ieu Skorpio. Hamel berarti ustaz 9 sangaran sia
ngaran aing Teddy. Teddy hayang ka sasya? Hayang ka Sarwiti. Itung huruf anu hirupna nu paehna ulah. Sarwiti hiji sin, ro paeh ulah diitung. Dua wawo hirup, tilu ta. Sin genep puluh, wawo genep, genep puluh genep, ta 200, 200 genep puluh genep. Ngaran sia sa Teddy. Ta 200 dal opat berarti 204 lobana wewe kuari setahun teh adalah 12 bulan bagi 12 Sarwiti tadi sabra 300 266 bagi 12 sabra cepat kalkulator. Masih kene haya kene hiasa bagi dari 12 sesana tina 12 sabaraha engke tadi bagi dari 12 sesana sabaraha masih kene loba kene bagi 7 7 tiap poe bagi 7 dari sesa tina poe sabaraha ini jadi dukun ya diadukun yang ngarana ya. Nah ternyata nyesa nate ya. Oh iya mah lamun ya iya opat Sarwiti opat ngitung ti ahad minggu Senin Selasa Rebo wirid kusiat tapi Rebo yeh sia ujian ana nges lah pokoknya jam sabar aja na kiai ngawirid na maghrib batur sholat siang ngawirid tekudu sholat diutang dihitung diutang pahala karena ge husbana tuh wa ja'ala syamsa wal qamara husbana Allah ngajadikeun padon poe jeung bulan dijadikeun sebagai hitungan yakni Allah subhanahu wa ta'ala ngajadikeun ukuran tina cepetna panon poe kendorna panon poe. Nah ieu teh aya kecepatan aya kendor panon poe teh lumpangna. Tapi geus ditakdirkan ku Gusti Allah seperti eta. Geus dijadikeun bulan-bulanna taun-taunna, engke dijadikeun ku ahli palak mah aya taun kabisah aya taun kitu basito. Ke taun kabisah sabaraha taun basito sabaraha ukuran-ukuranna aya dina ilmu palak mah nu mantak teu kacaletot. Dihitung kurang taun naon ieu? Heh, hitung. Geus tanggal hijina mana? Tanggal hijina bulan Ramadan teh poe naon? Geus moal miseuk lantaran geus dihitung melalui ilmu palak wasyamsa wal qamara usbana. Asal diaji bae. Lantaran menang ulama yakin geus ulah make hitungan-hitungan menang Amerika. Kunaon emang? Kurang otentik apa naon? Urang dilojokeun sebab hitungan kitu Amerika urang teu boga rumus. Asal dek hitung bulan Ramadan nungguan heula ti MUI. MUI nungguan heula ti Amerika. Nungguan ti luar negeri dek ngitung bulan Ramadan bae ge kumaha mun dilojokeun. Nyeun cen urang rumus can bisa, urang nyeun rumus can bisa. Make hitungan-hitungan nu kuari anyar teh urang teh can bisa nyeun rumus. Ari make sulamunairen. Nah, ngaji nyeun rumus sorangan. Ngaji jeun rumus sorangan beak cenah eta jeun kusorangan wawasana leuwih ke depan kurang kumaha Syekh Mansur tapi kuari coba kurang jeun kurang eueuh nu becus sa Indonesia profesor mana titah tanyeun rumusna teu bisaeun nungguan ti Amerika bae kumaha lamun digicelekeun ku Amerika mah teu kagicelek bae ngahaja nyana matak dirumuskan di internasional di Saudi Arabia ternyata lu menang tetap sulamunairen ndak kumaha deui atuh coba sobat nu kamari teh saralah-saralah-saralangan teu digedekeun bae beritana lantaran pamarentahna di salah coba orang mengamati hitungan internasional ndak kamari teh dirumuskan unggal tahun ge nu menang tetap sulam diulah-ulang aja sulam tetap menang nekumaha tuh ulah micen mata ulah micen celi jakabeh ke kuarima ngesjararitung kuarima informasinya global
nyaho kuari ke dirumuskeun di dunia internasional palak kamari tanah nusalah mantang Malaysia yang serikan ke Indonesia. Kami belajar palak di Indonesia, kenapa orang Indonesia tidak memakai palaknya. Orang Malaysia belajarnya di Indonesia, kunaon ai Malaysia na akur jeung sulamunairen ai Indonesia henteu. Ya sarikeun orang Malaysia, kemunduran Indonesia loba jasa dibandingkan jeung Malaysia. Nu tatadina orang Malaysia berguru ke Indonesia, kuari orang Indonesia berguru ke Malaysia. Hulu sia bego. Teu boga kaisin meureunan. Teu bisa nyeun rumus. Urang teh teu bisa nunggu ti ditu lumantak moal ka ngaritung kuari. Kuari teh can ngaritung teu boga rumus. Ke asal bulan Rawah nungguan rumus turun ti depag karak diitung. Tinggalin wasyamsa wal qamara husbana geus diitung tinggal ngaji bae dek ngaji sulam munairin mangga dek ngaji durusul palasi kepala kiah di Jawa mangga akur tak bakalna durusul pala kiah mah beda seutak seutik jeung sulam selain ti eta cak guru kula dua guru murid daripada Syekh Mansur bener mah bener ulah dipake dua bae nu dipake mah hiji sulam munairin dua durusul palakiah ngan kesulitanna durusul palakiah mah make logaritma tah lamun teu ngaji logaritma tuh moal bisa mata kula mah ngaji heula logaritma jakeul baheulana sakola pan SD kelas 6 aji heula log aji nanti kau kesulitan namun orang gak ngaji mah gak yakin menang ulama beres tuh ayo apa mah gak segitu lagi apa hari itu Januari Februari Maret April Mei Juni Juli balik di Agustus September keras nyaruh sarwa atau make gitu Jafar Sodik Jafar Sodik mah lima tambah lima tambah lima tambah lima bisa ya tante pakai anggaran puasa ulah yang naon atuh eta yang hajatan teman cenah babari bae abah mah ulah mun yang hajatan los pake tetep sulam durusul palakia jadi hitung wa syamsa wal qamara husban panon poe jeung bulan dijadikan sebagai hitungan untuk hitungan Arafah untuk hitungan lebaran untuk hitungan puasa untuk hitungan-hitungan bulan-bulan urang bisa nganyaokeun bulan ieu ah sabaraha hari yang kepentingan nu mandak Kanjeng Nabi ge ditanya yasalunaka itu anil ahillah Kanjeng Nabi ditanya Gusti ari eta si tanggal kumaha eta maksud kumaha mimiti leutik kaju gede haju ke ngaletikan yasalunaka anil ahillah sahabat naranya Kanjeng Muhammad tentang bulan-bulan sabit mimiti ayat cok gede wah gede tanggal 15 ketidakal mes letik ke ayat doi kumaha Kanjeng Nabi gak jawabna kul hiya mawaqitu linnas eta mah waktu-waktu pikeun manusia aya waktu Ramadan aya waktu lebaran aya waktu Arafah jang wukuf jang waktu-waktu anu sejenna nu ditanyakeun bulan nu ditanyakeun tentang bulan sabit dijawabna ku Kanjeng Nabi hikmahna di jero bulan aya waktu-waktu kul hiya mawaqitu linnas usbana itu mentak lamun kuari urang boga anak daek masantren teruskeun kada ngaji falak kana nyahun falak salafus solihin falak anu kuari na make komputer aji jang perbandingan nyukomna aji dan lain sebagainya sanajan urang nunggu rumus di Amerika aji mah aji bae jang perbandingan di mana ieu selekna di mana ieu mislekna supaya urang nyaho oh iya mislekna di dieu kos kitulah para jamaah kaum muslimin rahimakumullah dalil mimiti Allah innallaha falikul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyiti wa mukhrijul mayyiti minal hayy eta teh kabeh nu nyiptakeun zalikumullah dipertanyakeun fana tu fakun kunaon atu mararengko teh daek percaya kana yen bahwa Gusti Allah teh Maha Pencipta nomor kedua nafalikul yusbah Gusti Allah teh anu ngajadikeun waktu subuh dijadikan berhikmah anu luar biasa waktu subuh teh ke urusanana hikmah napohara jasa
jeung waja'alna laila sakana nu ngajadikeun peuting jang tempat istirahat cicing teh Gusti Allah. Bahkan Gusti Allah teh ngajadikeun panon poe jeung bulan dijadikeun sebagai husban. Perhitungan-perhitungan jangan nyahokeun bulan, jangan nyahokeun tahun. Di tahun kitu Isa Al-Masih datang ka kuari geus 2000 sabaraha? 2013. Perhitungan hijriah ti Kanjeng Nabi hijrah kuari geus 1434. Eta kan geus aya hitungan-hitungan anak. Tinggal kuari mah cepetan mana antara hijriah jeung kitu Masehi. Tapautna per 10 tahun sabaraha, tapautna per 100 tahun sabaraha. Aya perbedaan-perbedaan lebih cepat mana di antara Masehi jeung hijriah. Eta perbedaan kitu engke bakal dicaritakeun hikmahna. Kok aya berbeda sih di ilmu palak engke bakal dicaritakeun. Perbedaan harina antara Masehi jeung kitu hijriah. Lantaran di hijriah mah eueuh 31 tanggalna, di Masehi mah aya tanggal 31. Di hijriah mah teh aya 29 sampai 30, tapi di Masehi mah pan aya tanggal 29 aya 30 aya 31. Berarti ke pertahunan leuwih lobaan Masehi batan hijriah. Pertahun bae kurang geus kanyahoan sabaraha hari lantaran di hijriah mah leuwih tanggal 31. Geus beda per 10 tahun sabaraha, per 100 tahun sabaraha. Perbedaan eta teh ku ieu ke bakalna aya naonan, aya hikmahan. Engke urang ngajadikeunana, ngajadikeun anggeranana macem-macem, ngajadikeun teh nu dijadikeun hijriah, nu dijadikeun Masehi, tergantung ku baha permasalahanana. Yeuh, wasyamsa wal qamara husban. Zalika taqdirul azizil alim. Teh eta kabeh nu dicaritakeun teh kepastian Gusti Allah anu maha gagah tur maha uninga. Nyaun Gusti Allah mah gagah, Gusti Allah mah di pasrahan malaikat titah narik bulan, pasrahan malaikat ieu titah narik panon poe, di pasrahan manusia ku malaikat-malaikat ieu, malaikat rokib di dieu, malaikat atid kamamana bae ge, padahal mah Allah teu kudu masrahkeun ka para malaikat. Tetapi lah Gusti Allah masrahkeun abeh engke aya laporan ka Gusti Allah. Urang kamana bae ge aya catetanana. Cihadeh tak ika gagahan Gusti Allah, kaulingan Gusti Allah luar biasa. Urang kamana baikannya hewanku Gusti Allah, sanajan ayam malaikat ulah-ulah ayam nanaon ciptaan Gusti Allah, di jero taneuh aya batu hideung, di jero batu hideung aya sireum hideung leutik Allah masih kene nyaho. Kunaon atuh urang kukumalandangan kuari ieu kos teu percaya ka Gusti Allah. Mentak belajar heula ngaji syariat, geus beres ngaji syariat, kuari urang eusian batinna. Supaya belajar ilmu tauhid, tauhidna jangan nyahokeun zat Allah, jangan nyahokeun afal Allah, jangan nyahokeun sifat Allah. Nupajib kurang dikanyahokeun teh tilu hiji zat Allah, kedua pagawean Allah, katilu sifat Allah. Nangke bakal timbul tina innallaha falikul habbi wan nawa, datang ka tungtung engke nu kurang bakal dibahas. Ieu jangan nyahokeun ka BG zat Allah, pagawean Allah jeung sifat Allah. Urang mah ngaji tauhid teh gagara wujud idam ba ko mukhalafah lil hawadisik ya umum binasi wa daniat qudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam gas. Dan syukur sakitu doang mengarah karena zat Gusti Allah mengarah, karena apa Allah mengarah, karena sifat Allah mencan nu mentak can aya ngerenyet di jero hate. Tapi lamun urang engke belajarna ka jerona nyahokeun zat Allah, moal waka bisa nganyahokeun zat Allah mun teu nganyahokeun afal Allah, moal bisa kaharti afal Allah mun teu nganyahokeun sifat Allah. Berangkat urang tina nganyahokeun sifat Allah, mana mimitina iya innallaha falikul habiwan. Kok bisa gitu? Engke dimodif ku ahli toriko ngajadi sifat Allah, sebab pemilik seluruh kehendak adalah Gusti Allah. Kahayang urang kieu Gusti Allah kitu, tetap Gusti Allah. Kahayang urang kadie Gusti Allah kaditu, Gusti Allah pemilik seluruh kehendak adalah Gusti Allah.
urang hayang kawin jeung nu geulis tapi cak Allah jeung nu jore bae, nu jore bae. Ciptaan urang mah hayang kawin teh jeung nu putih nu bersih. Barang kawinnya hideungnya loba cedaan. Urang mah hayang kawin teh kana nu bersih, kana nu geulis, ternyata barang dibuka dotonna aya sajengkal. Doton tungtungna urang ngome doton bae. Nang Allah, kehendak Allah. Masya Allah. Jadi urang ke belajar tauhid sifat, tauhid af'al. Tauhid af'al mah artinya seluruh pagawean adalah pekerjaan Allah. Pagawean Allah, pagawean urang teh, urang teh diciptakeun ku Gusti Allah jeung pagawean-pagaweanna. Samaruk urang diukir teh nang urang nang Allah, samaruk urang lempang teh nang urang nang Gusti Allah. Jadi setiap aya makhluk, aya kholikan, hayang kena datang ka dinya takumaha? Iyalah melalui tafakur jeung zikir. Tah supaya ngerenya data teh asa dideuleukeun bae ku Allah, asa didengekeun bae ku Allah, asa dikanyahokeun bae ku Allah. Maha tah hayang ka dinya teh. Nailah zalika kabeh tadi taqdirul azizil. Alim, iyalah kakarak datang ka dieu enggak nyahokeun tentang dalil maha pencipta na Gusti Allah. Masih keneh urang bakal nganyahokeun ka dituna leuwih luhur deui. Wa huwallazi ja'ala lakumul nujuma litahtadu. Bakal nyaritakeun perbintangan-perbintangan. Nah, iya iya engke. Ieu bintang naon, ieu bintang naon, ieu bintang naon? I bintang Taurus bakalna kumaha I bintang Taurus I bintang wah engke diganyahkeun lahir bulan naon sia oh bintang na anu ah ieu mah kajen ku kumaha ge resepna anu dukun bisa mangarah ka dinya engke ari diteruskeun mah ngan ieu mah lain deuk nyaritakeun eta deuk nyaritakeun bintang teh sebagai petuduh ke wallahu a'lam.